Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna, bagiakeun Mang Barna anu bade neraskeun hancagara pandongengna tina carios kalayan judul Randa Bengserat karangan Ki Leuksa. Mitra kaum dangu hanca nukatuna waktos dinten kamari upami telepat mah parantos dugi ka Nyi Sari peureum jigan nyarek sare padahal mah ukur api-api da puguh boro-boro hayang sare cicing dirinya ge sasat kapaksa menkongang mah hayang ngajeleng dina janela terus kabur. Ambu Sura boga sangkaan yen Sari geus hare tibra. Padahal mah api-api atuh keteyep Ambu Sura kaluar ti kamar, panto dipeunitkeun lalaunan, bisi ngabiribinan. Sanggeus sararea di kaluar, Nyi Sari meletet nu akhirna terus beunta. Cilaka. Kudu kumaha lamun geus kieu. Da upami telepat mah parantos duwi kadinya nya mitra. Kumaha terasna mah ngah urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok atuh kaparayun sadayana. Aing teh jiga lauk nu abus kana bubu, bisa asup teu bisa bijil. Duh Kang Karmin, kunaon metega-tega teuing atuh. Ieu abdi katala nyangsang dina kandang singa. Cek hate Nyi Sari, keukeuh ingeteun ka Karmin, malah mah beuki lila kalah ka beuki manteng. Teu bisa dibebenyokeun. Beungeut Karmin ebreh nemongan. Sorakna asa nongtoreng deui dina ceulina. Breh basa mimiti tepung kacipta dina sawangan. Meni asa anyar keneh. Batin Nyi Sari geus kagoda ku lamunan. Kabawa ku pangalaman anu geus kaliwat. Inget ka Karmin nu kapicangcang. Nyi Sari terus-terusan mikir, neangan akal anu hade sangkan bisa bijil ti Imah Mirja. Tapi susah milampahna. Sabab tadi geus nyebutkeun lieur mun menta idin dek balik teh bakal dihulaga. Kabur wae kitu, tapi tepi hadeun. Tapi rek naon cicing wae di dieu, da moal aya gunana. Nah bingung-bingung teuing. Nyi Sari geus sapantarang, susah lampah bingung laku, bet asa kajiret ku akal Mirja. Mitra kaum dangu ayeuna urang kocapkeun di luar. Harita teh parun poe geus lingsir ngulon, malah mah panasna ge geus teu pati moreret. Ari Mirja ngariung jeung Mbah Sura katut Ambu Sura ngabadanikeun hasil badani jeung Mang Ading. Mirja, kumaha ceuk Mang Ading deh? Naon cenah garabeun urang ayeuna cik? Geura caritakeun ka Abah yeuh. Da ayeuna mah geus bogoh. Sarta geus cik. Abah teh hayang geura nyaho nah kumaha putusanna? Cek Mbah Sura bari ngenyot padudan. Oke Bah, urusan Nyi Sari teu aya masalah naon-naon. Sagala rupana lancar teu aya halangan. Komo inung bapana mah Bah. Estu atokeun pisan kadatangan kuring teh. Ari putusan anak kuring diterima kalayan kabungahan. Sarta diidinan lamun kawin jeung Nyi Sari. Ngaloh mah soal waktuna oge. Pek wae cenah tangtukeun.
Ayeuna kuring rek waksaga bah. Na iraha sanggupna ngawinkeun kuring deh. Kitu tah bah. Mirja ngebrehkeun hasil babadamian jeung Mang Ading. Atuh puguh we bah Sura teh mani marah mai bakat ku Bunga. Sabab harpanana kacumponan. Syukur bang jago manjakan euy. Abah Bunga, ading-ading gitu baheug. Wabah rek dijalankeun. Sabab gitu pisan ka hayang abah oge. Soal kawin mah gampang. Teu kudu dilila-lila. Sabab panganten awewe jeung lalaki geus aya. Kolotna geus satuju. Biayana geus sadia lah. Nah, rek ngaragawan naon deui? Kariprung. Bah Sura seuri mani lalengakan. Mitra kaum dangu Bah Sura Bunga cirining keur suka ati. Seurina kadengeun ku Nyi Sari. Atuh meni ngalenyap asa ngadenge anu pikasieun. Kira-kira bah nah sanggup bulan hareup. Hari maneh geus hayang kawin. Ari abah matak buru-buru neangan ti pamajikanun oge. Pan geus hayang kawin kuring teh. Pokona mah geus bosen ulin hayang geulna merenah di rumah tangga gitu. Halus. Memang gitu ka hayang abah oge. Tapi kelanan urang nanya heula indung maneh yeuh. Cik hayang iraha ibuna. Bah Sura ngareret ka Amu Sura nulangka nyarita ukur ngabandungan. Kuring mah moal loba kahayang. Nya kumaha lalaki bae pokona mah asal beres jeung salamet. Sarta kahayang budak laksana. Syukur. Ari kitu mah. Eza dia ngabarikeun ka abah. Lain aja. Abah minta waktu 2 minggu rek ngumpulkeun heula duit keur biayana. Mun dina jero 2 minggu boga duit bakal langsung nangtukeun waktuna akad nikah. Ngan ari cita-cita abah mah hayang bulan ieu keneh ngalah dereh beres. Mun bah lah, satuju ari kitu mah lah. Tapi kumaha lamun kuring hayang hiburan. Nah aya modalna keur nyewa wayang golek. Wah, ulawaga urang ngirit heula we nu mah. Jaga lamun geus boga modal nu rada badag. Heug wae urang nanggap wayang. Salametan. Gitu mah kuring kudu kawin deui atuh meureun. Hoi. Lain kudu kawin 2 kali sia. Tapi salametan bari syukuran. Mun geus boga budak. Da kitu maksud abah mah teh. Sugan deh sekali deui kawina. Cek Mirja bari nyerengeh. Hatena Bunga anu taya papadana. Da kitu we putus alana mah. Man gade ka Mang Ading buru-buru ngabejaan. Jangan manehna sasayagian. Soal biaya sebagian gede urang tanggung urang. Enggak bah enggak. Atuh naon ari kitu mah yeuh, tapi kumaha lamun ya Sari sina di dieu heula we saminggu mah. Nah, kawidian ku abah. Ulah dilila-lila teuing mah. Bisi ngorang omongan batur anu teu puguh. Bisi aya fitnah. Nyari sapenting mah pek wae. Da capekeun ari kudu balik ka ayeuna mah. Jeung deui apan rada hareeng manehna teh. Naon sakitu ge bah. Kuring mah moal loba kahayang. Kumaha laki pokona mah asal beres jeung salamet sarta kahayang budak laksana. Ngan kade ya emak-emak amanat ka maneh yeuh. Kudu sing nyaah ka pamajikan. Kudu bisa melihat hatena. Kudu bisa nyugemakeun pikirna. Sabab rumah tangga teh yeuh henteu gampang. Jeung deui maneh kudu inget kawin teh yeuh ngalibetkeun 2 kulawarga. Nyatana kulawarga awewe jeung kulawarga lalaki sarta ngalahirkeun kulawarga anyar. Nyatana maneh jeung Sari
Aku lantaran kitu kade sing bisa mawa diri, sing bisa ngigelan kahayang sarerea, sangkan runtut raut sauyunan, ulah rek pagirang-girang tampian. Lalaki kudu nyaho kana hak jeung kewajiban, awewe oge pon kitu pisan. Ulah pincang jeung berat sabelah, eta teh ngalah saimang. Ceuk Amu Sura mamagahan ka anakna nu tereh dikawinkeun. Mangama kuring rek nurut kana papatama, tapi kumaha lamun sari hayang misah imah, nah rek dipangnyieunkeun ku emak jeung ku abah. Ih, ari nurutkeun aturan mah nu ngimahan pamajikan teh salakina, lain kolotna. Tapi nyapiraku kami oge rek ngantep, sabab maneh Stepan anak anungan hiji-hiji na tangtu dibereku kami oge. Hiji tah, kumari abah-abah. Oh, setuju jeung pamadegan inuman beres lamun gitu mah. Permisi lah bah, mak. Kuring mani heula yuh rurang. Ceuk Mirja terus cengkat sarta ngajewang Anuk nu nyampai dina janela leos kapancuran rek ngadon mandi. Bah Sura jeung bojona nuluykeun badami ngasakeun rancana pikeun ngawinkeun anakna. Sedengkeun Nyi Sari nu harita aya di kamar mani ngageremet lantaran sabagian tina obrolan pribumi kadenge ku Nyi Sari. Atuh puguh we beuki bingung, sabab jelas pikiraneun beuki numpuk. Nu hiji can beres, geus jol deui anu anyar. Cilaka. Kudu kumaha atuh aing teh? Apan embung kawin ka Mirja. Tapi nah Basura geus nangtukeun waktuna kawin. Jeung deui nah aing teh bet daek cicing di dieu. Duh Gusti, kudu kumaha? Nyi Sari sasambat jeroning ati. Berbei cipanona bijil beuki lila beuki juuh. Pikoro asa seueul balas nahan picirikeun. Dalamun teu inget mah hayang cirik jejeritan, hayang nampik kana kahayang Mirja. Ngan aneh kacida Nyi Sari teu werat nolak, ukur jumerit dina ati. Gancangna carita beurang kaganti ku peuting Nyi Sari teu bijil-bijil digeuingkeun ge teu ngagugu. Ngagoler we di kamar, puguh we pribumi teu reuaseun. Nyangkana Nyi Sari teh gering parna. Marja bingung sieun katempuhan ku kolotna. Bah Sura jeung Amu Sura geus tatan-tatan. Mun aya naon-naon rek ngutus tatanggana ngabejaan ka Mang Ading, sabab melang kanu gering. Kira-kira wanci saleureut budak. Amu Sura abus ka kamar gek diuk gigireun Nyi Sari. Terus nanya bari neuteup, Nyai, naon atuh nu karaos? Marek ngabejaan ka Campaka ngasangkan ti ditu aya nu ka dieu. Melang bisi hidup kumaha onam. gebeg Nyi Sari reuas. Bisinya aya anu nyusulan ka inung bapana. Ulah ibu, da abdi mah teu naon-naon ukur lieur meusan. Rupina enjing ge sae, daina ge tos rada hampang, teu rieu teuing. Nyaan eta teh Nyai, muhun ibu, da teu naon-naon. Sawios ulah ngararepot anjeun. Ah henteu Nyai, mak melang ieu bisi kumaha onam. Nyapek atuh geura kulemkeun, ieu teh geus wengi. Amu Sura cengkat. Nyi Sari bisi mutan. Terus kaluar pantona ditutupkeun.
Mitra kaum dangu Nyi Sari ngahuleng kasusahna beki berat tungtungna korejat hudang red kana janela sabab boga hate goreng hayang kabur ninggalkeun Imah Mirja. Tapi jorelat deui pikiran bener inget kakorotna. Lamun manehna kabur tada teuing gendurna urang Campaka, Mang Ading jeung Bisar mah bakal wiwirang. Aduh, aing teh jadi katalimeng kieu. Nya kudu kumaha naon anu bisa dipilampah ku aing. Cek Nyi Sari neuteub seukeut kana janela tang ngalamun inget deui ka Karmin. Breh jiga aya anu nemongan ngalanggang dina janela nyeh ngajak seuri sarta jiga anu ngagupayan. Nyi Sari ngised ngadeuketan kana janela terus ngadakom kana kusen kadenge asa aya anu ngaharewos perbawa lamunan anu manteng pisan. Sari, keur naon cicing di dieu? Hayu urang ka imah akang. Nu kadenge ku Sari jiga sora Karmin. Atuh puguh meuniku mejot hayang geura ini ti Imah Mirja. Kalau terak selot janela teh dilaan, kadengena asa tarik da puguh dina mangsana peuting nu sepi jembling. Brai janela muka. Breh di luar mani poek mongkleng buta rajin teka tempo naon-naon. Bakat ku poek rei bulu punuk Sari muriding teu wani adik kudu turun wanci kitu mah. Beuh, geuning poek. Gerentesna terus janela teh ditutupkeun deui. Dibarung ku jajantung ratug hate sumeredet teu puguh rasa. Cungungung suara anjing babaung. Keak-keak suara gagak ti kajauhan. Atuh beki keung we harita teh Nyi Sari teu wani kaluar ti imah sabab keung jeung geeuman. Tungtungna Nyi Sari nyuuh kana bantal tapi teu daek sare. Peuting eta karasana panjang pisan. Asalila rek tepung jeung subuh sabab batur mah tali brasare ieu mah bet nyileuk wae. Akhirna di wetan hibar ku fajar manuk recet di sarada patemalan jeung baturna. Ayam jago atuh raung konggorongok di luar geus ganeng ku jalma anu ngaromong sabab peuting geus kaganti ku beurang. Nyi Sari buru-buru kaluar ti kamar. Maksud nama rek balik ninggalkeun Mirja moal rek bebeja heula. Tapi orok aya di tepas hareup geus nyampak Bah Sura diharudum sarung sarta sirahna dibengker ku Anuk. Boleh siram Nyai, ditu tuh Anukna dilebet. Sabuna ge di ditu tuh. Yuh, dabak oge geus pinuh menang nima Abah eta. Hatur nuhun Abah. Nyi Sari kapaksa balik deui. Nutuluyna asup ka kamar mandi bari mawa hate anu jengkel sabab niatna gagal wae. Brus mandi hate gregeteun. Hayang geura tepung jeung Mirja. Lain sono tapi rek wakca bebeja rek amitan sabab geus hayang balik ka Campaka. Sanggeus mani gek diuk dina bangku dina teras. Panonna melong ka jalan nempokeun jalma nu lalar liwat. Aya nu rek ka pasar, aya anu rek ka sawah, aya oge anu disasarung keneh can mani. Barang keur jongjon kitu. Jol Mirja ditepas di samping sarung make kopeah. Jiga namah tas salat subuh gek diuk kigireun Sari paromana marah mai. Dunya teh asa nuduaan we.
sabab kakara harita di imahna aya mojang anu diajangkeun keur pamajikanana. Kumaha wengi tadi? Tiasa kulem? Cek Mirja sopanaker. Misari ukur gideg teu mere semu. Sami akang oge. Titibra monok ya kahiji seureungit. Anu kaduana emut wae kasari bilih wengi kata rajang panyawat. Da puguh ti sonten keneh tos lieur apaan. Mus korejat akang teh. Gitu tah. Mun teu kagok mah hayang lobet ka kamarnya teh bisi kumaha. Abdi ge sami. Teu biasa monok. Emang nyisari ponok. Atuh meni bungaheun Mirja teh. Manehna ngupat dina hatena. Ingat ka akang nyai nya. Cek hatena. Tapi nu kaluar mah beda deui. Duh, awatos deui ngatuh. Buah-buah karaos deui riut nanya. Nah atuh teu ngagugahkeun ka emak tanapi ka akang. Isin. Ih nah make isin. Apaan di kamari oge terus disebatkeun. Di dieu mah ulah isin-isin. Anggap we di bumi nyalira. Sagala rupi ulah di beda-beda. Lain naon kantun menut. Komo deui upami nuju teu damang mah. Peryogi tulung nu kedah enggal-enggal. Kadeng kemanya ulah gitu ah. Gitu bilih kumaha. Cek Mirja bangun geget. Hatena reueus. Dan teriet temanak sate Tekebat nyarita anak ngonang kapanasaran bikin Mirja. Palai direncangan ku akangnya. sanes Didis atuh. sanes deui malih mah hareudang. Leuh, aku mah atuh nyai. Sereungit upami sereungit mah kantun nyeungeut obat nyamuk. Da teu sayogi. Sanes sereungit sanes seuyeut. Mun naon atuh? Mirja kerung teu ngarti kana omongan Nyisari. Ari anu ditanya mitra kaum dangu bet kalah ka ngabetem atuh rek wakca teh heurin kuleta. Ulah asa-asa nyai bilih aya hiji hal anu kirang nyugumahkeun langkung sae terang-terangan supados akang tiasa ngomean. Mangga geura saurkeun we lah. Nah naon kakiranganana, naon margina teu tiasa kulem, nah sieun, nah teu betah atau nabi kumaha. Teu betah. Tema Nyisari asa di jalanan, teu betah janten balai kumaha. Hayang wangsul ka lemur. Gebeg atuh Mirja teh ngarenyaga. Hatena reuwas lantaran jawaban ti Nyisari teh jauh pisan jeung nu diharepkeun. Panyana teh pangna teu bisa sare. Ingat wae ka manehna atawa hayang dibaturan ku Mirja. Tapi buktina teu betaheun kalah hayang balik. Nyai, nah teu lepas sasauran teh. Teu da, laras abdi mah teu betah. Taku magi kitu ayeuna nyuhunkeun widi bade wangsul meungpeung enjing keneh. Siang mah bilih panas sok lieur. Mah nyai, diragu urusan teuing lah. Atuh sawangi deui we lah. Matak naon di dieu oge da moal matak rugel. Akang hayang ngajak jalan-jalan ke kota. Urang amengan ka kebon. Seueur buah sareng jamu. Urang ningalian balong nyai seueur lauk. Lauk emas anu arageung. Bilih palai acuk. Ayu urang meser ka Sumedang. Da artos mas tos sayagi tah kumaha kitu omat. Ulah waka mulih sawangi deui we atuh. Mangga bae ka kota mah, da abdi mah hoyong wangsul ka lemur. Ai lain heureuy teh nyai. Nah make heureuy, mohon hoyong wangsul. Kumaha atuh panpun biang ka pasar heula. Nah jabalanya kanggo nyugemakeun Sari, ari bade mulih mah kumaha atuh? Mirja bingungeun pisan. Ari Nyisari teu beunang dibebenyokeun da puguh lain budak leutik. Boro-boro dititah sapeuting deui.
Sakaliun sasarap oge teu daekeun. Da keukeuh hayang balik. Tungtung na Mirja teh bebeja ka bapakna bari dumareuda. Haneueul ngadenge Nyi Sari rek balik. Bah Sura oge ngahalangan tengidinan. Mun Sari buru-buru balik teh, tapi Nyi Sari keukeuh merod. No akhirna Mirja ngelehan maneh tuluy dangdan bari nyarita ka bapakna. Bejakeun we ka emak, kuring rek jaja pula. Sari mending teu tahan di dieu teh. Ayeuna atuh jig wae atuh jajapeun heula ka itu. Ngan ka hade hasil pabadamian sore tadi laporkeun ka Mang Ading nya. Kitu wae ceuk bapa mah. Ceuk Bah Sura. Mamang abah kan urang tepikeun. Ceuk Mirja bari sumeudup ngareuda. Haneueul meureun. Mirja terus ka kamarna dangdan garudas garidus bangun anu rusuh. Ya bahatena teu tentrem bisi Nyi Sari miheulaan ini. Sanggeus tarapti Mirja jeung Nyi Sari arinit ninggalkeun imah Bah Sura. Sejalan tayana nyarita. Biasa we ucing baeud. Lantaran Nyi Sari baeud wae. Ka Mirja teh teu ngareret-reret acan. Mitra cag duna heula lampahna Mirja jeung Sari. Ayeuna caturkeun di imah Mang Ading. Harita teh isuk-isuk sarerea ngayung di pawon. Bari siduru Adi Nyi Sari keur mulak-malik beuleum opak. Kang Ading, kuring mah teu geunah hate ieu teh. Sabab peuting tadi si Nyai ka impi goreng. Palang siang kacilakaannya. Bisar mah ngamimitian nyarita. Wah, ulah percaya teuing kana ngimpi. Pamali eta teh. Ih, ari naon-naon teh. Sok pabari mutuskeun. Kuring mah lain percaya kana impian. Tapi ieu hate jadi teu geunah. Jiga-jiga rek manggih kareuwas, bet inget ka anak. Atukeun wae. Anak mah pan geus aya nu nyangkingna dibawa ku pisalakieunnana mah teu naon-naon. Da aya nu tanggung jawab. Ih, sok megat-megat wae ari taeun teh. Dengekeun heula atuh anu bener. Kumaha? Nyeta kuring mah melang ieu. Sok sieun anak urang teh manggih tungara. Sabab peuting tadi kaimpikeun dina hitungan teh si Nyai. Gogoleran dina kotakan anu loba parena. Ceurik bari tulung-tulungan. Kuring teh hayang nulungan. Tapi teu kadongkang. Tah ti harita hate kuring teh teu daek tentrem inget wae. Tah kumaha ari kitu? Mang Ading teu nemalan ngadenge kitu teh. Hatena teu ngarasa naon-naon kalhargot nginum cinte tubruk kop kana beuleum sampe. Terus didahar bangun nikmat. Atuh nempok kitu mah bisar mah teh keuheul. Inget ka anak atawa henteu Kang Ading? Nya inget aku kudu kumaha. Pan geus puguh dibawa ku pisalakieunnana. Puguh imah balena nah make kudu ribut. Bisar mah teu ngomong deui. Bosen nyarita jeung salakina anu teu daek ngarti. Atuh jep di pawon teh jempe nu kadenge ukur sora. Saeng nu saheng jeung seuneu nu sing perepet. Panon poe beuki luhur
panas na nyebrot kaburuan jeung kajero imah norobos janela. Mang Ading geus dangdan reka sawah manggul pacul ngajingjing barang. Tapi barang rek jung pisan ini ti kajauhan katempo aya anu lempang duaan. Jajaka jeung mojang atuh Mang Ading ngaraneg deui teu kebat rek ini teh jiga si Sari. Nah wayah kieu geus balik deui. Garentesna bari cag nuna pacul jeung parang. Tetela teu nyalahan nu datang teh Nyi Sari jeung Mirja nu geus tarpi ka lemur campaka. Barang datang bus Nyi Sari ka imah teu mali reka Mirja nu amprok jeung Mang Ading. Wilujeng anjing Pak. Bae gede angkat ka mana geuning tos saged? Wilujeng anjing jang. Iya rek nempo paculun ka sawah. Leuh geuning. Mangakalebet ujang. Mang Ading miheulaan unggah ka tepas sarta panto digeblagkeun bus Mirja ka tepas gek diuk bari ngarahuh. Mang Ading nyalukan Bisar mah torojol Bisar mah nyampeurkeun. Hai geuning ujang. Nah tanginas teuing. Mohon Bu. Da si Nyai mani keukeuh palai mulih. Lupa kunaon da teu nerangkeun sanaos ditaros oge. Nakunaon atunya. Tapikeun wae jang sing sabar we da. Puguh masih kene bubudakeun anak bapa mah. Kumaha wartosna ari tuang rama. Mang Ading teu kapapanjangan nyaritakeun Sari, kalah nanyakeun urusan di lemur bunut. Mohon ujang, kumaha wartosna di ditu? Cek Bisar mah. Kieu Pak, Ibu. Segala rupina tos dibadantenkeun sareng pun Bapak. Dupi putusanana pun Bapak teh bade usaha heula ngempalkeun biaya kanggo akad nikah. Pun Bapak nyuhunkeun waktos 2 minggu. Nu salajengna bade enggal ngawartosan ka dieu. Ngeunaan waktosna nikah janten. Nikah teh moal langkung ti sasasi ieu. Da hoyong enggal beres. Kagitu putusanana teh Pak. Cek Mirja semono hoream nyaritana heuda tepati daria. Oh kitu. Nya nuhun atuh ujang. Teu naon-naon dikawinkeun buru-buru oge. Bisi aya itu ieu deui engke mah. Moga-moga we sagala rupana sing lancar. Tapi keke kumaha ari sikep Sari di ditu. Cingan Bapak teh hayang uninga. Biasa we Pak. Sun teu naon-naon. Mirja bingung ngabejakeunana. Bisi inung Bapak Sari kasihgeung hatena. Biasa teh biasa. Kumaha ujang? Mun biasa we sakumaha ilaharna anu anom ka sepuh. Hormat, sopan, ngajenan ka pribumi pokona mah teu nguciwakeun we. Nyaon atuh ari kitu mah ujang. Ibuna kitu geuning si Nyai teh teu ngerageun cenah. Teu matak malang atawa hariwang. Ngamatak teu kudu dipikiran moal naon-naon. Bisar mah teu nemalan asa beak piomongeun. Kalah terus kapawon rek nyokot susuguh keur Mirja. Satuluyna Mirja jeung Mang Ading ngobrol ngaler ngidul. Saeutik ge teu nyabit-nyabit deui kana urusan Nyi Sari. Sabab ku Mang Ading geus dianggap beres. Teu aya anu perlu dibadamikeun. Ari Bisar mah sabada nyuguhan semah teh terus muru ka Nyi Sari geus numpi di kamar. Jiga nu mung tepung jeung inung. Sampak teh Nyi Sari keur ngajentul sisi ranjang bari cari nakdak. Puguh we Bisar mah teh reuwas. Gek diuk gigireunana
Mari nanya. Aya naon di ditu teh Nyai? Nah bet ceurik jiga anu sedih. Teu betah, teresep, teu hayang cicing di imah Mirja. Atukeun bae ieu. Wayahna sakitu mah. Dangke mah bisa wae misah. Ulah ngahiji jeung mitoha. Jeung deui teu kudu loba pikiran da. Seungaso teh ieu memehna. Geus jalan mah biasa deui we. Lain kitu mah. Tapi nah kumaha? Mun bisa mah bolaikeun. Kuring teu suka ka Mirja. Ingat wae ka Kang Karmin. Gebeg atuh Mitra. Bisa mah teh ngarenya greuwas. Sajongjongan mah colohok bengong tapi lila-lila mah sadar. Sabab geus kanyahoan ti kamari keneh. Yen sari teh satengah dipaksa ku kolot. Ulah kitu geulis. Ulah ngawiwirang ka kolot ieu. Sing inget lamun hidup kitu peta teh saha anu era apan kolot ieu. Nya ari kuring kudu ngabelaan kana kasusah kolot. Ari emak jeung bapa teu ngingetkeun kana parasaan kuring. Geus Nyai, ulah mamawa kana hal eta. Ayeuna mah sang hareupan nu sarupa. Hidup tetep kudu daek kawin jeung Mirja. Sabab ku bapa geus dijadikeun. Malah mah geus nangtukeun waktuna kawin. Dieu jang Mirja laporan. Yen kawin teh bulan-bulan ieu keneh cenah hidup kudu ngarasa bagja. Sabab ieu batur mah dibelaan dudukun. Nyiar pelet hayang kitu teh. Ari hidup mah kari daekna. Mirih nu kumaha deui. Batur mah dibelaan kumaha. Hayang boga salaki teh. Ceuk bisar mah Ayeuna mah jadi terus-terusan ngalalemu anak nga. Sangkan daek kawin. Sedengkeun bareto mah ngahalangan kana niat salakina. Nyi Sari cager pohara Mitra hanya akal kabujeng nenglong cekap dugi ka dieu wae. Insyaallah enjing urang teraskeun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag.